Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukadana perapatan Singaparna Kota Tasik sigana Gusna Rundutan sorana tepat ditarik amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna allaha yuhibbul witra. Saya kasna Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Eta paling nika cinta karena perkara anu ganjil. Supada surang sadayana dipika cinta ku Allah. Urang mau salam nasa kaledei wios ibu. Bapak wios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pirang asa ngaji jeung nu hirup ari. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarona bil ibadah bitauhidi wal istiqomah alladzi ahalan nikah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi samiil 'aliim minasy syaithaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim nisaa'ukum harsul lakum fa'ti harsakum anna syi'tum wa qala aidun wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja أجواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarram wal mukhtaram, para alim, para ulama, para asatid wal asatidah, para ujaj wal ujajah, wabil khusus aparatur pemerintahan desa Karang Baru Blok C, Blok Cimahi, pangrasa Bapak Ulis Miwa Bapak Kasih Pemerintahan, sa reng-rengan anuku pribados dipihormat, lembaga pemerintahan desa Karang Baru Tingawitan BPD LPM, miwa anggota anuku pribados dipihormat, mobil khusus ketua panitia anu bager pisan tos merek kopi sa jembung hatur nuhun nu dipihormat. Canana acan is merek kopi sa jembung. Amih melek yang bu. Karang Taruna oge pemuda Pancasila. Sinarang anggota Satuan Linmas anu senantiasa bertugas terus menerus ya Pabihi
Isi makuring tos tiluk wengi. Wengi ayeuna manawi wengi terakhir di dieu dina acara Walimatul Arus. Wengi pertama jisim goreng ngawas di Blok Cilangkap. Wengi kedua di Blok A, Blok Pas Anjog. Oh, Pas Anjog. Laras ayeuna di Blok C, Blok Cimahi. Alhamdulillah. Perantos biasa bertugas dengan baik dan semoga pekerjaan aparatur pemerintahan desa senantiasa mendapatkan ridho dan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Teka kantun khususna sahibul hajat Ibu Miwa Palaputra almarhum Bapak rahimat ghafarallahu lahu dunubahu wa satara uyubahu wa rafa darajatahu Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu Allahumma ij'alhu qabrahu radatan min riyadil jinan wa la taj'alhu qabrahu hufratan min hufratin niran. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayya. Amin. Anu nuju bahagia panganten sakali Neng Rina Miwah Aajat Sudrajat lain urut main persibnya. Anu bahagia resepnya capnya resep ta resep munti baheula. Ibu bapak hadirin kaum muslimin hapunten ibu-ibu nu dipalih wetan kabujuran kukuring kaleh. Anda tuh kuring mah cek kuring mah itu kaler mah. Hah? Geus ku mah cek urang dieu we lah Pak Ulis, kuring mah nu penting mah balik anjog ka imah we lah. Pusing. Terusna, ieu perawasan jisim kuring ieu nuju mayun ka kulon, Pak. Oh, ngidul ieu teh. Ya. Berarti itu kidul, itu kaler, itu kulon, itu wetan. Ya geus satu itu bae nya. Nepi hormat sadayana kaum muslimin wal muslimat anu sami hadir anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Teu aya bahasa anu kalintang indahna anu patut ku urang disampaikeun dina wengi ayeuna. Iwalti ucapan alhamdulillah wa syukrulillah. Dina wengi Jumaah anu insya Allah pinuh ku barokah. Urang tiasa muwajahah sinareng musofahah. Di bumi sohibul walimah. Dina raraga tasyakur binikmah. Walimatun nikah. Antawis neng rina sinareng aajat. Insya Allah. Dina wengi ayeuna senantiasa mudah-mudahan ngengingkeun kucuran rahmat maghfira inayah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya robbal alamin. Shalawat kali kawilujengan mugia sapapaosna dikocor golontorkeun ka jungjunan urang sadaya Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teka kantun ka para kulawargina para sahabat tabi'in miwah tabi'atna dugi ka urang sadaya selaku umatna mudah-mudahan urang sadayana kabaleteran syafa'atil uzma di yaumil jaza. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat anu dipihormat. Dina wengi ayeuna urang sejang ngiring idokholu surur ngiring bingah
khususna kapanganten anu nembe tadi enjing di istrenan jadi raja sehari. Nyajatnya jadi raja. Neng janten permaisuri anjir teh. Eta nepi ka kawitaeun nu pinggireunana lanceukna dua nana kabari taun deui. Masya Allah. Neng bahagia neng cik neng teh Pak Ustad abdi teh nyahware kieu-kieu mah baheula bae ti baheula gitu nya. Masya Allah. Tahasa syakur kana nikmati Allah. Da ieu sadayana tos janten kudrot irodat Allah. Tangzizi hadisna Allah subhanahu wa ta'ala tos titis ti ajalina bahwa jisim kuring tebih-tebih titir tawangunan kecamatan Sindang Agung tiasa hadir di tengah-tengah para ibu bapak wargi sadayana kuwasilahna nyaeta sahibul fadilah sahibul hajat dina raraga anjeuna syukuran ka Allah subhanahu wa ta'ala. Namun hapunten sanes jisim abdi rewel nyebunya bu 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 kah dengikan hari ngomong teh bu punten sanes abdi rewel paulis oke bapak abdi teka kantun bapak MC ari nami abdi teh menang ma bubur bodas bubur berem ngaran teh nang ngitung bubur bodas bubur berem eta teh nami abdi teh bapak Dadi Muhammad Abdul Hadi ya. Tapi alhamdulillah datang ka Karang Baru geus ganti ngaranna jadi Bapak Kiai Nur Hadi. Aisyahai gagah euy. Eh sarua bae aya hadian pokok namanya. Geus sigana di bade-bade geus Hadi bae Hadi gampang cenah. Geus nya. Alhamdulillah hatur nuhun nya. Kana namina kitu nya. Alhamdulillah. Alhamdulillah syukuran ka Allah ieu kulawargi jelas negrakeun rasa syukur ka Allah sesuai tepat sasaran sesuai sareng kahoyong anu ngagaduhan syukur nyatana Allah. Si Aa miwah ibu miwah sasaderekanana da ieu teh saurna si Neng teh putri anu bungsu nyenengnya. Ieu manawi itu raka pang agengna leres anu ieu raka anu kadua anu ieu anu pang alitna. Masya Allah neng tepat bersyukur ka Allah dasaur Allah lamun tiama anjen bersyukur kana nikmat kami tan wande kami bakal nambah kana eta kanikmatan tapi sabalikna lamun anjen sadayana kupur kana nikmati kami maka tunggu siksaan kami anu kacida pedihna. Bahkan Allah subhanahu wa ta'ala ngadawde dina hadis kudsina nyarioskeun wa man lam yashkur ala ni'ami wal yasbir ala bala'i fal yakhruj min tahtis sama'i fal yatlub rabban siwaya. Andai kata ada orang yang tidak pernah bersyukur karena nikmati kami saur Allah umpama tema ibu taradaik syukuran kana nikmati Allah teu sabar di mana menang balai ti Allah maka ku Allah diusir saur Allah pal yakhruj min tahti samai geura kaluar anjeun di kolong langit kami pal yatu proban siwaya silahkan cari Tuhan selain kami la ilaha in kumaha lamun urang diusir ku Allah ti kolong langit rek lompat ka kolong mana ibu ka kolong panggung ka kolong hayam kolong hayam gaduhna Allah kolong panggung gaduhna Allah liang keyep gaduhna Allah
liang ling liangan sabangsaning liang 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 eta gaduhna Gusti Allah. Leres ibu leres. Lamun urang diusir ku Allah rek lompat ka mana? Teu aya tempat pilumpatin urang sadayana. Nu mawi ulah rek kubur kana nikmat. Bebeje sing sabar ah, sing sabar neng, dimana dicoba ku Allah itu adalah merupakan suatu cobaan ti Allah subhanahu wa ta'ala, maka orang kudu sabar. Kudu naon ari sabar teh? Sabar ari sabar dimana ayana? Dan kau bisa orang sok anehnya sabar, sabar. Nusa panda, ayah nusok sabar gitu, sabar, sabar. Ayat atau sabar, sabar karena bujur. Sabar mah di dia. Berarti adalah pekerjaan sabar itu terdapat dalam hati. Dina hati nih. Saur Allah subhanahu wa ta'ala apa? Innallaha ma'as sabirin, Allah beserta orang-orang yang sabar. Sabar dina segala bidangna. Ketika diuji ku Allah, sabar. Dicoba ku Allah naon bae bentukna ujian? Da seueur ujian teh aya nu alit aya nu ageung. Tapi kurang ditampi ku kasabaran. Tepat bersyukurna wengi ayeuna. Alhamdulillah urang tadi tos ngintunan doa mugi-mugi bapaknya nengnya netos teu aya tos tekenging dicengcerikan tekenging disasambat naon sabab janten siksaan ke ahli kubur ketika anak dan cucu ditinggalkan oleh orang tuanya sementara beliau hanya dapat menangis meratap merintih bukannya berdoa. Masya Allah, siksaan beki apot. Tapi orang kendalkan doa ke Allah, ya Allah, ya Rob. Hampura dosa ibu Rama Abdi. Rama Abdi anu parantos ngantunkeun. Mugi ditampi amal ibadahna ku Gusti. Abdi sebagai palaputrana. Mugi dijantenkeun turunan anu saroleh sinarang salihah. Amin. Ya Robbal Alamin. Ibu bapak hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat anu dipihormat. Dina wengi ayeuna ngaos urang judulan. Nyebutnya ulah ari ngaji teh padu ngaji bae ibu. Mama tos di mana? Tos pangaosan. Ti saha ti Neng Rina? Saha nu ngaosna Panur Hadi? Di mana ti Kuningan? Naon nu diaoskeunna? Anu kitu bae resep, kana mah resep. Ajis, ari ditanya teh naon? Duka weh macan. Leres kitu leres. Cik atuh kaaya manfaatna, kaaya oleh-olehna. Nya. Ari urang ngaos teh geuning sok aya oleh-olehna naon? Hasil dina ngaos teh naon? Ulah ieu mah dapon ngabring rek ka mana euceuk bade ka pangaosan. Nya atuh jig ke uing mah nyusul. Lantaran ari yeuh bujitna reka pangaosan mah masya Allah rujitna luar biasa hesena belekena teh luar biasa. Leres ibu ari ngaku hayang ka surga, hoyong ka surga ibu hoyong bapak hoyong ka surga ari ngangkeun hoyong ka surga tapi ditanya geus boga naon ibu ka surga teh can gaduh naon naon atuh rek kumaha ka surga ya. Dina siran gering sok di uningakeun. Kamana ma atu jalan ka Jogja. Kadieu ma atu kapali wetan. Kamana ma jungjunan jalan ka surga kadima atuh geuningan kapangaosan trok tok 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 tuh ari kana gelo mah babari
Titahku saha si ibu di genjrengan tahku saha? Hah? Titahku saha Paulus di genjrengan titahku saha? Kuring mah teu nitah, masih teu di genjrengan ge da teu nanah hamal ngambek. Ya. Sok geura sakali di teu di genjrengan moal ngambek ieu. Kamana mah tujungjunan jalan ka surga ka dieumah. Atuh ka dieu ka pangaosan terok-tok. Cek euing ge ulah di genjrengan gada moal nanaha ieu. Ngan cek Paulis teh teu resep sagala ge teu resep mun terok-tok berarti ka dituna naon. Mulung turuk-tuk. Si ibu geus ajeun lah. Sok berkaskeun bae torok tok jreng. Mun ngaji naon judulna ngaji torok tok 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 jreng. Padu waras cek polis ge. Masyaallah ya. Ka dieu ka pangaosan, kadang jalan pangaosan mah ya Allah sudah terbuka, jalan surga sudah terbuka. Tapi urang hese bele kere ka pangaosan teh, rek milarian ilmu teh hese, ibu. Alasana teh geus macem-macem bae. Eceu di kutatangana diaja. Eceu. Aya naon? Rek ka pangaosan lain. Ya bade. Emang di saha? Tadi Neng Rina bade tos nikah tadi. Oh aya pangaosan kitu. Iya aya. Bahkan nada dan dakwah. Geura resep aya torok tok treng. Eta cek nu diajakna teh, "Muhun atuh mangga bae lajengkeun ti payun, kaleresan abdi murang kalih teu acan bobo, bade ngabobokeun heula pun anak." Lempang deui ibu, mapai jalan satapak ngejuk-juk ka hiji tempat teu karasa capena sabab aya nu diteang lamun kuring maju teuing bakal antukna cilaka lantaran panggung eueuh eueuh halangan mata kuring mundur deui. Da arek ngaji eueuh bae aya panggung eueuh halangan. Hajaan teuing Pak Ulis. Masya Allah ya Karim. Untung uing boga barudak nabala lager tecing alajret. Masya Allah. Ibu angkat di karompok anu sijina. Ece ayo aturang kapangaosan tibatan sare sore. Bahasa teh gitu. Padahal mah teu kenging gitu. Ulah tibatan sare sore tapi rek kapangaosan rek milarian ilmu keur bekel hirup urang di alam dunia geusan ngesahkeun ibadah ka Gusti Allah. Pokna teh nu diajakna teh mangga ayunnya kaleresan abdi nuju ngenenan kaleresan bapana anyar dongkap sok menta nenen. Beneran malam Jumaah sunah Nabi Pak Ulis, sunah Nabi, wah. Malam Jumaah, Pak MC. Yes, bukan nama. Siap. Piro 40. Pul. Sakali jat. Ajat sakali 40 kapir paeh jat. Bayangkeun jat. Lamun ayeuna jat. Abdi ngaos jat jam 10 geus jat berarti nepi ka jam 4 teh jat sabara jam jat. Terus si ajat cek ajat teh aduh kok ieu mulok sok itulah isin atuh abdina isin tos tuh keng diwarto sandang kege abdi ge meureun mimiti mah meureun da kumaha carana teh dari rumah tangga mah teu aya guruna cep teu aya otodidak saur Paulis mah. Terus otodidak dari rumah tangga mah bisa sendiri tanpa ada yang mengajari pun tiasa eneng can pengalaman insya Allah engke mah mana mah aduh pokoknya mah eta si emak nyamanya emak terus pengalaman insya Allah ya Karim emak badai malam Jumaahan mah
ajak si bapana ya mah. Akina ajak. Ah, deh. Ayo atuh orang malam Jumaahan. Orang ngabunuh kafir. Cek si Aki teh nyane na kuat kene gitu. Ye, tong dikira mamah kuat. Cek si Aki teh nyawayahna bae Aki mah da ngarumah sakeun geus kolot mah. Panon geus kirang awas. Cepil geus kirang cekas. Waos tos teterak nu tuas tuas. Tapi insya Allah si eta mah daho. Tos ibu rasna. Anjir ting eta nini jeung Aki. Tapi alhamdulillah. Syukuran ka Gusti masih kene Aki heuh. Aki horoy si ibu menyang, aki horas yang geus karep kumacek si ibu das ibu nu nyaritana ari kuring mah tinggal nuluykeun. Ah. Eta si A-na dua-duana engkeh tuh cicing A geus tenang nya nya A-a tos gaduh putra sabaraha A? Dua A-a sabaraha? Nembe hiji geuning nembe hiji agak atuh nambahan deui. Kuring bagian uletik-letik ya guys, tilu. Tilu lumayan ibu, tiduaan tilu teh. Di pamajikan jeng tikuring sya. Protes bae orang dia ya. Masya Allah. Ya. Tikuring jeng ti pamajikan. Dalamun kuring bae mual jadi. Pamajikan bae sorangan mual jadi. Jadi tiduaan ya kangnya. Akang tos gaduh tacan. Entos. Gaduh sabara putra. Oh canika kasihan delo. Didoakan kang mugi-mugi enjing tos nyoting abdi enggal pas begitu dongkap insya Allah bakal menang jamu herbal janda muda herang bahenol sunah nabi ya ngawin janda teh sunah. Kanjeng Rasul nikah ka Siti Khadijah dengan status Siti Khadijah usia 40 tahun janda statusnya. Betul? Betul? Aya janda aya? Hidup janda. Aduh, ajeun kapeung aya janda geus paralehot. Malah dicium gempot. Dibawa leumpang leklok. Dibawa nanjak rempat-rempot. Ampun ibu. Eta cek si ibu aya nu ngomong ngecek ngecek ngecek. Lain ngecek kenyataan. Survei membuk kembali ke peot laptop sih. Aya tina peot kena laptop sih. Allahu Akbar, Masya Allah. Nyeneng. Orang judulan ngajina lah ayo agok edan jemu kuring teh sorat lagi sampir beak teh bu siang wengi siang nah acara halal bil halal hajian wengi napa ngawasan hayu tuh sampir dur di dia bae tilu wengi jemu kuring siang wengi eta teh siang ngaos acara halal bil halal anu hajian wengi na kieu merenan enjing mah cek pabihi teh ari enjing ka mana kang aing si sugan mah kekeban pamajikan bae dua peuting. Beneran malam isukan mah teh aya malam Sabtu malam Minggu nembe dinten Minggu jisim kuring ngisi deui di asrama SMK 3 Kuningan di acara halal bil halal malam Senena ngaos deui juga malam Salasa juga nya wayahna bae cing teh ka pamajikan teh mah sabar ya yang sabar ya sayang atuh kajen teuing atuh da ka pamajikan kuring emang nasi ibu tara nyarios si bapak tara nyarios gitu kasih ibu pantesan ngiri iri ari si bapak kumaha nyariosna kasih ibu indungna doakeun euh hayang ka sawah. Masya Allah.
Alhamdulillah Paulis, syukuran ke Allah untung pamajikanna teh gendut. Lamun-lamun peot mah geus kabayang. Cinta wayahna mah wayahna keur mah budak anu leutik nurut pisan ka kuring nembe sataun satengah tadi rek mangkat bae ka ilu. Cek kuring teh dibobodo, bapana rek kabale kosong. Sieuneun ari rek kabale kosong. Masyaallah. Tadi nawangi ayeuna syukuran kulawargi jisim kuring mah bade mapatahan kacep ajat ka jeung Neng Rina nya. Ari nu sanesna mah keun kege nuturkeun. Da geus teu kudu dipapatahan. Mangkara budak mapatahan ka kolot teu pantes sanes. Nya piraku teuing ABG kudu mapatahan ka nini-nini. Atuh emang kuring geus kolot. Kuring ABG kieu teh nya. Aki-aki beuki budak. Sah. Ulis. Eta sih mah protes geus sewot teh kawing. Jangan kitu mah. Ma, jangan begitu. Jangan begitu, Ma. Dijamin Ma sebentar lagi warwer warki. Allah Allah. Neng, rumah tangga tujuanana hiji a neng ibadahnya naon ibadah ari ibadah teh kabagi dua neng, ibadah anu mahdo, ibadah goer mahdo. Ibadah langsung hubungan ka Allah ku ngalangkungan salat. Kadua ibadah goer mahdo, ibadah anu berhubungan sareng sifatna manusia amal kebaikan. Sapertos ieu teh ngariungkeun teh ibadah namina. Matak ibu datang ka dieu teh niat heula tah henteu tadina. Kumaha niatna teh? Aneh. Niatna kumah tolabul ilmi. Niat bismillahi tawakkaltu alau la haula illa billahir aliyil adzim. Niatan heula da neng ka ieu teh sikasep ge niat rek ibadah ka Allah nikah teh. Sabab nikah teh masya Allah ibadah anu pang nikmat nikmatna. Nerah? Eh tar coba Kang Amat nikah teh nindihan anu beukah. Senama Kang Amat. Masya Allah ya Karim, ibu bapak sadayana. Bahwa di jagat raya pramudita ieu teu aya ibadah anu pangnikmat nikmatna adalah ibadah nikah. Ibadah salat berat. Puasa mah ari titah puasa alasanna teh atuh punten abdi mah teu nuju saup kunaon panyawat mah. Terus sedekah awal erek sedekah ari masian teh pilihan heula padahal dina akan sakute aya artos 555.500 perak kira-kira nu lebihkeun nu mana anjir koreta kaciri ya urang dieu anu 500 perak sasapaan teuing hayang ka surga hoyong surga 500 perak ka WC bae 2000 leres kahampangan 2000 artosna 5000 ngebulangna aya 2000 pokna teh nu 1000 na kana kiihkeun deui bae. Masyaallah matak niat cing saenya punya niatan ibadah. Ibadah nikah teh kalintang nikmatna. Ciri ibadah nikah nikmat geuning teu aya anu tos
cek paripaosna nikah teu hoyong nikah di aya sadayana nikmat ku nikmat nikmatna ibadah nikah sehingga urang sadayana conto bayi ibu ku sabab nikmatna nikahna luar biasa geuning buga budak teh brojol deui brojol deui padahal menyeri sasapada teh mit amit bapana geusnya hiji bae hiji bae cek si Aa teh tuh cek si Aa teh kasih ucu amit amit cek si ucu teh Aa hiji bae nya hiji bae kunaon sae si Neng aduh lahiran teh nyeri luar biasa laras teh nyeri nyeri na luar biasa nya atuh hiji bae nya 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 atuh hiji bae nya geus 40 poe moyana hey tetetet hey. Iya tuh, engke budak can sare cici. Pan ongko apal nyeri tapi dah itu nih nikmat. Leres ibu, tuh dah si ibu mages kaciri.